kangge dirinya lira anu ngumbara jauh ti keluarga. Nuhunnya geus kuat geus milih sabar sanajan mindeng dijieun baluweng. Nuhun geus milih cengkat sanajan mindeng ti soledad. Nuhun geus milih tenang sanajan mindeng paciweuh ku kaayaan. Cimata jeung kesang anu rasana pangset saolah mere beja bahwa eueuh perjuangan anu rasana amis. Da betah teh ku butuh hirup di lebur batur, lain ku betah lain ku genah. Tapi tuntutan jalma hirup anu kudu ikhtiar. Sanajan jauh ti dulur, anggang ti keluarga, tapi teu bisa kumaha da ieu meureun jalana. Kembae urang tuturkeun ku penuh kaikhlasan, kudu kuat, kudu sabar da moal sapanjangna urang teh cicing dina kasusahan. Kudu yakin kanu kagungan awal akhir ge pasti urang pinanggih jeung kabungah jeung kabacaan. Pokona mah hadekeun di niatna, keureueuh deui doana, sampurnakeun deui ikhtiarna. Ka Allah urang menta mugia cita-cita urang jang ngumpul jeung keluarga teh cing tereh kalaksana.